Terima kasih.
Oh, tidak terkira rindu segala galau.
anak-anak. Wanda kebangga dumur redak yang kaget para kesatuan buhut buat asam maruring kaki ucu wagoro bismillah ngawitan manggu muji syukur kaya aku ngedawi Jesus, God,
kembang gaduh
Bayu. Beti Arita,
Jeritlah hati pinuh
sambel terasi ning nong liwat napa pada melana para santri khususnya di angge ngaji tara dipake ka istri disepun omah suci Yeah.
puji maka kagungan Gusti, mending oke mawas sendiri di barengan bersih hati. La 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 mending oge mawas sendiri di barengan jeng bersih hati. Ciri na baru dak santri boleh ugal ngaji najan di kampung tu sepi asal medang rido Gusti. Laras pisan Kang Adun sampel tarasi liwat napa lahirna rupa-rupa wujud manusia kerminuhan dunia dina sakala rupa carita. Yalah salayang tangtungan hirup kehormatan jeng mata rejeng cang cayang pikeun hirup jeng muripna yang kagun bapak hajat napas napas nu urang kacumponan bapak hayi ayeuna mah alah cangtungan hirup teh geuning rupana duhunya biwir nu dipulas lipstik cinta ditukeran harta imut palsu pinuh nafsu pangharepan kosong poe isuk kumabe artina kebebasan naon artina kemerdekaan mun hirup diancam cang caya pikir sabab ieu panjara hirup hartina
Seser anu kaopat alat nyangkakeun
wargi sadayana. Yang kakek matur lumayan.